sungkem ka ibu sareng ka Rama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah akad nikah paratos rengse teteh sareng aa ayeuna tos janten suami istri dinten ayeuna jam ayeuna saterasna dugi ka akhir mohon kanggo akhir memisahkan Allah memisahkan berdua. Acara salajengna hayu urang lejangkeun kana acara upacara adat Sunda sungkem kidung sawer panganten. Teteh samemeh hidup rumah tangga. Nuhungkeun pidua ka ibu ka Rama, ka ibu mertua sareng ka bapa mertua. Mugi rumah tangga hidup mayeunan anu sakinah mawadah warahmah amin. Hidup bager anaki kabeh jalma hayang bagja, bagja lahir bagja batin, bagja di dunia jeung di akhirat jaga. Kiwari hidup duaan tos mayunan gapura atanapi akan nikah. Raga dua jadi hiji, sing kadugi sapapait sama manis. Silih asa, silih asu, silih jungjungkeun darajat hidup doaan. Kacai ngahiji mandi, kadarat mapai kahayang, kaleuweung paanteur ludeung. Sinambah wong atua karo, indung teh tunggul rahayu, bapa teh tangkal darajat. Mertua dahan harkat, strok gulis kasep geras sungkem ka ibu sareng karamahat hidup. Nuhungkeun pidua anu saestu. Mangga teteh ka ibu masing-masing aa ka ibu. Sungkem tanganna di duh anak ibu nu gelis pupunden ati geus bisa ulin geus capetan geus ngopepang. Ibu hapunten abdi ibu, hapunten samudaya kalepatan abdi. Ibu ngajaga abdi, ibu ngandung abdi, salapan sasi ibu tengaluh. Ibu mantan abdi ka mana-mana. Ibu ngajaga riksa abdi dugi sageng kieu. Hatur nuhun ibu, pangasih ibu dugi ka ayeuna. Nuhungkeun dihapunten samudaya dosa. Tuntun abdi nu bade rumah tangga. Tuntun abdi ibu, nuhungkeun ditunjukkeun jalan kanggo rumah tangga anu mulia, anu bahagia. Doakeun abdi salamina salawasta, doakeun abdi ibu, abdi bade miang bade rumah tangga. Dipeluk ibu putra putrina sambil didoakan. Didoakan ibu putra putrina didoakan.
Hapunten putrana sareng putrina ti alit sok mangkal sok tara nurut kana parentah ibu. Atos aa ayeuna kantun ka bapak. Teteh ka bapak. Aa ka bapak nuhungkeun doa. Duh anak bapak nuglis pupuneudin ati geus bisa geus capetang geus ngopepang bapak. Hapunten abdi bapak. Bapak dijugdug dituksuk sirah dijieun pean. Pean bapak dijieun sirah kanggo ngaageunkeun abdi. Kanggo nganafkahan abdi gu kaageng ayeuna. Hapunten abdi bapak. Nuhun doa. Junjung abdi, tuntun abdi bapak, nu bade rumah tangga. Mugi rumah tangga abdi aya dina kasayan, kamuliaan, kesehatan, keselamatan. Hatur nuhun bapak, hapunten abdi. Didoakeun mangga dipeluk bapak putra putrina. Didoakan pak atos teteh aang aina kantun ka ibu mertua mangga aa ka ibu mertua teteh ka ibu mertua sanajan sanajan ibu mertua kedah sami kanyaahna sapertos ka ibunya lira titipkeun ibu putrana putrina sing dijaga aa teteh dinya diheman dijaga diriksa aa dititipkeun kedah amanah aa doakeun ibu sanaos ibu mertua sanaos ieu minantu kedahnya kae mana kanyaahna pilali berkah doana atos dipeluk ibu putra putrina didoakan. Ayeuna kantun ka bapak mertua mangga teteh ka bapak salim ka bapak titipkeun bapak titipkeun putrina ka aa kedah dijaga ku bapak diageungkeun ti aalit dijaga dugi ka akhir teu aya pake truk pami aya masalah dipecahkeun guduaan didoakeun bapak atos dipeluk didoakeun. Tos aa, tos didoakan ku bapak sareng ku ibu, mugi rumah tangga hidup bahagia. Ayeuna bapak ka dieu, bapak calikna alih, ibu calikna alih ka palih ditu. Calik Pak. Teteh dianggo deui sapatuna. Cai mata hidup mugi jantan berkah dina rumah tangga hidup duaan. Atau seberes acara sungkeman atau saat mohon insya Allah rumah tangganya bahagia mohon kapaina terus nangisna sedih atasnya aya atas nuhungkeun doa nuhungkeun restu ka ibu sareng karama ayeuna kantun dilajengkeun kana acara bantayan rantaian bantayan ieu nyaeta dinu kahiji
Ayah mulem harupat teteh. Sareng teteh Tati di payun rada payun sakedik papayun-payun. Papayun-payun sareng tetehna.